Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kamu sadayana. Wilujeng wayah kieu. Wilujeng sumping di channel Calakata. Channel hiburan bararea dijamin geunah seuri. Gas geunah. Oke, sobat Calakata kumaha? Daramang sadayana mudah-mudahan yang sehat walafiat dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, digambilkeun dina rezeki, digambilkeun dina segala rupi urusan, digambilkeun dina bayar cicilan, dibebaskeun tina sametan, nya tina hutang piutang. Amin ya muji basa ilin. Oke sobat Calakatak, wilujeng sumping nya nu dongkap di channel ieu. Sobat tos tepat milih channel ieu karena channel ieu channel hiburan bararea dijamin ngeunah seuri, pokona lamun hayang seuri ngeunah di dieu tempatna. Oke, sobat Calakatak, ayeuna mah urang ngadongeng lah, urang ngawadul ngabojeg nya. Ieu urang ngambil judul atawa di judulan teh filosofi jurig. Urang filosofi jurig ulah ka mana-mana nya. Don't go anywhere. Bakal resep bakal seru lah lamun ceuk bahasa Indonesia nama. Mudah-mudahan nya kahibur mudah-mudahan. Nya nyaritakeun jurig nu aya di urang nya. Jurig nu aya di urang teh eta loba pisan nya. Aya tuyul, kuntilanak, pocong, genderuwo, buta hejo. Wah, loba lah pokona mah. Nah, sabenerna mah eta kabeh jurig nu aya di urang teh bisa pake silip atau bisa pake acuan atau bisa pake pieunteugeun keur urang. Naon pieunteugeun? Ya, urang dipedar nya, urang dibuka hiji-hiji supaya sobat Calakatak ngatos apa ngeuh lah lamun ceuk bahasa ieu namanya ngeuh, supaya ngeuh. Urang dibahas hiji-hiji. Jurig sabenerna mah kabeh jurig teh pikasieun nya, intina mah pikasieun aya jurig mah lamun amprok jeung jurig. Ai kuring mah nya lamun amprok jeung jurig teh lain sieun, era. Era lumpat. Jadi era kapanggih batur lumpat sieun ku jurig gitu, lain ku sieun ku jurig. Era lumpat gitu, Nah, oke urang lanjutkeun caritana. Jadi kieu sobat Calakataknya. Eta filosofi jurig teh nya urang bisa jadi pake pertimbangan keur urang ka nya ngajalanan hirup lah nya supaya urang teh leuwih optimis intina mah kadinya. Urang bahas hiji-hijinya. Nah, nu kahiji naon? Tuyul. Tuyul leutik keneh geus bisa neangan duit, geus bisa usaha. Nah, eta teh kudu jadi acuan keur urang teh. Tuyul wae anu leutik keneh bisa neangan duit, piraku urang geus jebrog ieu. Masih leha-leha era atuh ku tuyul meureunana. Bener teu sobat Calakatak? Tuyul teh manehna botak disebut kitu sebut kieu ge manehna mah teu masalah, penting mah urang bisa ngalah duit, rajin ngalah duit. Tah kadinya anu kahiji tuyul nya leutik keneh geus bisa, geus pinter ngalah duit. Anu kadua pocong. Pocong apa meureun pocongnya sobat Calakataknya? Pocong di awal ti mimiti aya tapi ka ayeuna nya pocong mah konsisten pocong mah. Henteu gonta-ganti baju, bajunya angger we eta, gayana angger acolog-acologan. Henteu jadi nyigir atau henteu jadi lumpat atau henteu jadi kumaha. Nah, eta bisa jadi acuan keur urang pocong teh. Bisa naon teh konsisten manehna. Jadi tara robah ka jeung batur jungkel jumpalit oge manehna mah santai we, acolog-acologan we terus henteu sugan jadi lumpat, jadi ngorondang atau jadi gugulingan. Teu, pocong mah teh eta bisa jadi pieunteugeun keur urang, bisa jadi barometer keur urang tuh. Pocong eta jadi sistem pocong kaos kitu, manehna mah acolog-acologan ti awal tepi ka ayeuna ge teu jadi robah kumaha-kumaha, pocong. Anu katilu kuntilanak. Nah, ieu kuntilanak sobat Calakataknya. Kuntilanak eta bisa jadi barometer keur urang, keur awak urang nya, keur kahirupan urang nya. Kuntilanak rek bunga, rek susah, rek kitu, rek kieu, manehna teu boleh seuri. Kuntilanak, bener teu sobat Calakatak? Di mana ya kuntilanak baeut, arek disiksa, arek kumaha oge,
kuntilanak mah teu boleh seuri we. Nah, gitu meureunnan bisa bisa diterapkeun ka urang kitu nya, meureun lamun ngalah naon teh, ngalah ka kuntilanak kitu nya, ngalap ka kuntilanak teh rek senang rek susah urang teh kudu bungah wae kitu tah, heueuh seuri wae, teu beda lah kaos kuntilanak kitu tah, rek senang rek susah kitu kieu ge, manehna mah seseurian we sepanjang zaman, tapi ka detik ayeuna eta teh kuntilanak anu katilu. Anu kaopat buta hejo. Nah, buta hejo eta jelmana konsisten. Moal ge disebutkeun buta hejo atuh teu konsisten mah. Mane konsistenna kumaha? Eta buta hejo di mimiti aya dongengna tepi ka detik ayeuna manehna hejo we terus henteu gonta-ganti warna. Sugan aya nu mayaran leuwih gede ye pindah ka warna anu gitu, misalkan gitu. Henteu. Nah, itu bisa pake acuan ke urang. Buta hejo teh konsisten, henteu robah-robah, arek maju, arek mundur, arek kumaha wae, pokona urang mah hejo we. Dan buta hejo sebutna nya, heeh. Tah jadi bisa bisa diterapkeun ka awak urang. Jadi urang bisa konsisten gitu tah kawas buta hejo. Jadi diambil positifna nya, diambil positifna sagala sagala kabeh ti tuyul, pocong, naon teh kuntilanak, buta hejo diambil sisi positifna jadi masukan ke urang bahwa heueuh pirek urang eleh ku jurig kitu tah kan kitu nya bener teu. Nah ayeuna tadi geus tuyul, pocong, kuntilanak, buta hejo. Anu kalima genderuwo. Ieu genderuwo nu keren mah, genderuwo mah tara loba ngomong, tara loba codekah, sabar, istiqomah, naon deui nya, ya pokona mah yang terbaik lah genderuwo mah, nya manehna tara lancalinci luncat mulang, pokona mah genderuwo mah anu terbaik we. Buktina naon? Buktina manehna naon sih nyebutna teh, manehna ngabandungan carita ieu ti awal tepi ka akhir, tepi ka anggeusna, henteu komenan naon. Sok henteu keren kumaha atuh genderuwo. Nah teh sobat calakatak. Ulah bendunya coba calakatak punten pisan ieu. Heeh. Nya kitu nya. Aduh, imah aya nu hayang eksis ya sobat calakatak ya. Yang mau eksis mau ikut-ikutan aja. Sok atuh mau ngomong apa tuh sama calakatak tuh? Ini mau di-upload videonya nih. Namanya siapa? Hah? Ini mah bahasa Sunda, Dek. Sok tuh. Sok ngomong. Halo. Halo. Nama aku. Siapa namanya? Aku namanya Nura. Namanya Nura sobat calakatak. Ieu hayang eksis ieu. Yang ngiluan wae lamun keur posting teh, sok ngilu-ngilu wae. Nah, udah dulu ya. Oke, sobat calakatak. Sakitu heula nya carita ti calakatak. Ayeuna mudah-mudahan kahiburnya, mudah-mudahan teh aya selingan nembe punten pisan. Sakantenan di-upload we sakantenan supados rada seru lah gitu tanya. Ini kitu sobat calakataknya, ulah hilap, like, komen, subscribe, nyalakan lonceng, sareng share upami dirasa manfaat. Upami aya kritik, saran atau request naon wae, mangga kantun nyerat wae di kolom komentarnya. Mohon ulah hilap tonton oge video nu sanesna, pokona mah dijamin ngeunah seuri lah. Pokona lamun hayang hiburan kan di tempatna. Atur nuhun pisan, hapunten lahir batin, bila aya nu ka Tajong, ka Ciwit, ka Senggol, ka Tincak. Pokona mah kakak sadayana lah hapunten pisan. Hapunten lahir batin, teu aya niatan naon, mugi mah urang hiburan supados dijamin ngeunah seuri. Atur nuhun pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskeun